ahli neraka can tenang aya jelema migawe maksiat tuluy manehna tobat ka Allah maka derajat tina tadina golongan jalma maksiat anu lamun teu tobat bakal asup neraka tapi kusabab tobat manehna bisa pindah tina derajat jalmi anu naon ha'aduwullah jalmi adu keur maksiat eta teh makomna teh aduwullah musuhna Allah ketika manehna tobat ka Allah ditampi tobatna maka derajatna pindah janten habibullah janten kakasih Allah diseueur jalmi nu asalna mantan preman mantan tukang doraka tukang maksiat tapi diangkat dipindahkeun ku Allah sebab nu kagungan hate mah Allah anu nguasai hate teh Allah ya Allah teh Rabbul Alamin anu maha gagah maha perkasa anu muqallibal qulub teh Allah maka teu tiasa ditebak jelema kumaha di akhir kehidupanana engke keluarakna sae capetang dina ibadah tuluy papatah ka batur wallahu a'lam di kemudian hari aya jalmi anu bobolokot ku dosa kileuletik dugi ka kolot boa menjelang waktos bade ngantunkeunana tobat heula ka Allah ridho kana naon rupi ketetapan ti Allah dipaparin teu damang bakal jadi kiparat kana dosana bari manehna narimakeun Gusti abdi nampi karena naon rupi cocobi ti Gusti abdi teh lemah geuning Gusti kanyataanna abdi teh teu gagah teu kiat abdi teh kana mun gering kitu engke ya ketika manehna sadar yen anu maha gagah al qawi anu maha kuat Rabbul Alamin maka bakal jadi sabab kiparat dina kalepatan dina waktos manehna keur sehatna ku ayeuna sadar dipaparin teu damang jadi teu damang teh cantang tu jadi kaawonan eta ge kodok-kodar Allah anu lamun dibalik eta teu damang urang sadar yen geuninganan ngaleungitkeun panyakit dina awak urang teh ku hese geuninganan geus gunta ganti dokter gunta ganti cara pengobatan terapi ai Allah teu maparin mah geuninganan la haula wala quwata illa billah maka sakedik penyadaran diri urang kana kelemahan diri urang teh bakal ngawujud dina diri urang ai ge sami tak urang tong ngamasalahkeun tempat di mana da eta atuh da eta ayeuna mah gunakeun tempat cicing urang teh pikeun taqarrub pikeun ibadah pikeun taat ka Gusti Allah mulia tempat urang teh seperti mana muliana kajabali Arafah seperti muliana padang Arafah umi teh pan teu ibadah haji sadayana bapak teu ibadah haji sadayana teu kantos umroh sadayana teu kantos nincakeun sampean di padang Arafah padahal Arafah teh sakitu lamun ningali kana hadis Kangjeng Nabi mamin dan bin teu aya di antara dosa anu moal bisa dikiparatan eta dosa aya hiji dosa di jalema anu eta dosa teh moal bisa dikiparatan illal wuqufa di Arafah kecuali kiparat teh kudu wukuf di Arafah bayangkeun lamun sadaya jalmi kedah wukuf di Arafah eta kumaha pan Arafahna tempatna sakedik luasna sakedik lamun sadaya kedah kitu bayangkeun eta namun di mana wae manehna lamun teu dikersakeun tiasa ngadampalkeun sampean wukuf di padang Arafah manehna cicing di lemurna tapi taat ka Allah sami kamulyaanana sareng jalmi wukuf di padang Arafah wal masajidis salasah oge pirang-pirang masjid anu tilu Masjidil Haram di Mekah Masjid Nabawi di Madinah sareng Masjid Al-Aqsa di Palestina Masjid Al-Aqsa di Palestina tilu masjid anu dina hadis anu kautamianana langkung afdol tibatan masjid-masjid anu sanesna pantes sadaya jalmi abdi ge teh acan ka Palestina teu acan ka Masjid Al-Aqsa Masjidil Haram Masjid Nabawi alhamdulillah namun kamuliaan eta masjid utamina jalmi salat di eta masjid bakal tiasa kapenak di bumi na atanapi di lingkunganana di masjid di mana manehna tinggal teu kenging kaditu wae nu ditingali na summal masajid al baqiyah tina tilu masjid eta maka masjid-masjid sasesakna salian di masjid anu tilu tadi sepuh-sepuh gaduh masjid di lingkungan masing-masing yakinkeun yen eta masjid utami agung mubuh Allah Subhanahu wa taala teu kudu abreng-abrengan ka masjid agung wae
Masjid Agung Bandung sae, Masjid Agung di mana sae, tapi masjid anu pikiran imah urang, masjid jami urang eta oge lamun dia pake ibadah ka Allah kautamianana sami sareng masjid-masjid anu sanesna. Kudu aprak-aprakan urang neangan masjid eta we nu cara raket dimakmurkeun masjid ku urang anu caket ka eta masjid ngadon sasapu atawa naon we ngaleungitkeun ramat lanca atuh di kapur cek pariposna ulah caneom teuing matak muga-muga naon rupiah kasayan sakuwargi sadaya anu didamel di lingkungan masing-masing emutan urang nu dicurahkeun kanggo kepentingan masjid sing laras-laras ngajantenkeun sabab taat urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sok aya ajakan ami cenah aya geuningan sedeng deh masjid teh tentengna salah satu nu bade infak sedekah. Urang yakinkeun kamuliaan eta tempat eta masjid lamun diibaratkeun dipake taat sami sareng mulyana padang Arafah, Jabal Arafah teh ya. Wa jawaya jeung pirang-pirang sudut jawaya teh, sudut-sudut juru-juru jawaya. Ulah dianggap misalnya juru masjid, cicing we di dinya. Di juru kampung, di juru lembur, cek paripaosna urang ibadah napakuran diri ka Allah Subhanahu wa taala. Wa khalawatil auliya sareng tempat-tempat anu dianggo kholwat ku para aulia, para wali seueur niiskeun emutan tafakur ka Allah Rabbul Ghafur di tempat-tempat anu tebih pijalmi. Eta teh kan kholwat tempat-tempat ku jalmi sok dikunjungi napak tilas. Ieu patilasanana Syekh Kangjeng Sultan Demak, ieu patilasan hartosna tempatna sumedina dzikirna para wali na Allah seueur di berbagai dunia diabadikeun umi termasuk Ashabul Kahfi di Libanon ge tempatna guhana masih aya diabadikeun sebagai peninggalan sejarah anu tercatat dina Al-Qur'an. Urang ge tempat-tempat mulia naon mudah-mun urang tiasa berkunjung ka tempatna para wali Imam Bukhari misalna nya netepan sunnah lamun sanes dina waktu netepan fardu. Urang kan sering sok mengunjungi masjid geuning resep ari kunjungan ka masjid-masjid anu ararageng anu sararae naon kudu dipidamel ku urang di masjid eta nya salat sunat tahiyatul masjid. Abdi sering nyarioskeun ka ibu-ibu bapak anu bade umroh bade ibadah haji kelamun urang sumping di Madinah misalna ziarah ka Baqi, ziarah ka masjid naon ka masjid anu aya di sekitar Madinah anu ngaganduhan sejarah atau masjid anu pertama misalnya ku urang di ku Kangjeng Nabi dibangun kan pasunatan anu tepan sunat we bari ngadua di eta tempat teh kasayan halawatil auliya wa nahwi dzalika jeung salian ti eta seueur deui tempat-tempat anu dianggo lamun teh mah ari wujudna mah imah. Tapi di eta imah teh geus rutin urang ngayakeun kegiatan pangaosan, kegiatan sholawatan. Eta tempat imah urang ku langkung sae tibatan masjid anu di eta masjid taraya berjamaah, taraya kegiatan makmur keneh di imah misal. Malahan lamun salat berjamaah di imah urang leuwih loba tibatan di masjid dan teu naon urang netepan di bumi. Malahan komo salat sunat afdol keneh di bumi tibatan di masjid keur netepan sunat. Aya netepan fardu mah utama keneh di masjid tibatan di bumi masing-masing. Wa nahwi dzalika jeung sajabana tinu dicarioskeun urang teu tiasa naon calik di Mina, urang teu tiasa calik di Muzdalifah. Namun kamuliaan anu aya di daerah-daerah di tempat-tempat tertentu lamun urang ayana di eta tempat tapi leres-leres dianggo ibadah jadi kasae nya kitu urang cicing di Arafah teh ngadon ngomongkeun batur nya meureun jadi dosa sanaos calik di padang Arafah. Urang itikaf di haram di Masjid Nabawi tapi salila itikaf teh urang henteu sugan midamel dikir maca Quran naon ngadon hees we bisa teu niat itikaf acan heuh keur nahaon ari kitu sanajan aya di tempat anu dipandang sae mulia. Jadi inti nama umi usina
Ari masjid mah sae di mana tempat mah sae. Ngan itu masalah nu ngeusian sapertos kumaha atau ngamasalahkeun tempatna bak manuk oge pantara dipermasalahkeun kurungna nama. Nu penting kan manukna. Manukna nu mahal masalahan kurungna murah jadi naik we hargana memiliki nilai ekonomi tinggi da puguh nu ditingali eusina. Kitu anu kakupingku sim kuring terakhir di Al-Baqurlah almarhum Bapak di Cangkora ketika rame-rame Hizbut Tahrir rame-rame kahayang jelema ngadegkeun negara Islam da baheula eta DI RII ge baheula teh kan ngabogaan misi hayang Darul Islam. Saur Bapak nu penting pan masyarakatna tiasa ibadah ka Allah sanaos mungkin wadah negara nama negara Pancasila dasarna Pancasila sareng Undang-Undang 45 tapi lamun warga negara Indonesia bebas melaksanakan kegiatan keagamaan teu aya tekanan dina midamel ibadah apan eta nu dianggap sae nya ideal eta oge negara Islam masyarakatna oge taat dina ngalaksanakeun ajaran Islam eta mah ideal keinginan paling tinggi tapi kan mencari idealis teh sulit eta teh sesat ngaranna jelema mah aya we masyarakatna loba muslimna ari pejabatna teu pati kuat mah dina agamana nya kitu teh we waktu ibadah waktu salat malahan hak masyarakat ge ditilep ku manehna da manehna teu boga pikiran bahwa eta teh jabatan teh amanah di Allah Subhanahu wa taala geuning geus ngajabat mah asal beunghar sorangan we keun bae rakyat mah kabanjiran keun bae rakyat mah sangsara balangsak oge asal manehna we saleuseurian bingah ngabagi-bagi kekayaan negara naudzubillahi min dzalik wa nahwi dzalika mimma adomat husyariah nya kitu deui hargai setiap perkara tempat anu eta tempat diagungkeun ku syara wa indal arifin sareng nuwutkeun ahli-ahli makrifat al amakinu ari pirang-pirang tempat kulluha ari sadayana eta tempat arofatun arofah tuh jalmi nu tos makrifat maka Allah sanes wae di Mekah cicing teh tapi di Indonesia teh di lemur oge lamun urang tos paham da di imah oge ari di anggo dikir mah urang teh bakal sami derajatna kengeng martabat wukuf di padang Arafah disebut Arafah teh kenal ka Allah makrifat teh eta naon khalqu qudrati taat nu disebut makrifat teh kemampuan urang tiasa ibadah ka Allah maka jalmi-jalmi sepuh-sepuh anu kapungkur tos ibadah haji ketika mulih nanti Mekah teh berangna cicing di lemur teh kebiasaan di Mekah teh tuluy dipidamel di lemur teh pan baheula mah kitu mata abis sok ngaiklankeun sepuh-sepuh kapungkur gartolna di masjid dikirna di masjid sepuh-sepuh para haji teh kapungkur katinggal pisan jadi untuk pinah film panang mengejar target ibadah angkat ke Mekah kesanes mengejar status sosial hoyong disebut bapak haji, mang haji, ce haji, bu haji sanes tapi angkat ke Mekah semata-mata makrifat ke Allah, ibadah ke Allah, taqarrub ke Allah oge mulihna leres-leres amaliyah ibadah haji teh dipraktekkeun oge di lemburna masing-masing maka ibadahna katinggal sepuh kapungkur keur mah beureun perjalanan anak di Indonesia ke Saudi teh nganggo kapal cai malami bulan male inditna bulan-bulan balikna bulan-bulan bari nganggo perlengkapanana oge bebekelanana oge abdi terakhir ninggal disebut Sahara berentos behdieu Sahara di karotong jemaah haji teh Sahara teh kana peti bukan naon di jero nama teh ngan ararageun we kapungkur teh ngabuktoskeun meureunana sepuh-sepuh bekal waktu kapungkur mah ibadah haji teh luar biasa ayeuna mah kan 8 jam oge tos dugi di Indonesia ka Saudi Arabia atas jelas petak kapungkur mah meureunana nilai spiritual teh langkung siap
Wa indal arifin al amakin kulluha arafah. Li annal amakina saestuna pirang-pirang tempat tatasarrafu bihim dijadikeun mulia bihim kalawan eta pirang-pirang arifin. Jalma anu tos makrifat mah di mana-mana teh ngajadikeun tempat teh tempat anu barokah dianggo ibadah ka Gusti Allah. Wa tatoyabu bihudurihim. Oke, nganggap sae dijadikeun tempat nu sae bihudurihim ku hadirna para arifin. Urang calik di madrasah, calik di masjid, calik di bumi, lamun dipake ruang riung mah tos kabiasaan di urang. Seuriungan di bumi wargi-wargi tatangi diuleng bade opat sasihan, bade 7 sasihan, bade ngaguntingan putra putu naon we syukuran-syukuran tatangi di hanturanan ka bumi urang eta teh dina mata na pandangan para arifin mah lamun bumi dipake tempat silaturahmi ibadahnya sae sanaos bisa dipindahkeun ku urang. Oh, itu kudu dipanggil cenah jalma atrek nyeun kahadean kirim-kirimkeun we. Pan tujuan lagi hayang kabarokahan urang. Hayang jadi tempat anu mulia sing jadi syahid jaga dipayungeun Allah, urang gaduh tempat di dunia, di tempat eta urang ngemut-ngemut ka Allah, dikir ka Allah, tolabul ilmi, silaturahmi di bumi urang. Urang dihaturanan wargi ahli tatangi. Engke di poe kiamah bakal kabuka amalia urang. Imah urang lain dipake maksiat ka Gusti Allah. Teu dipanggil batur ku urang. Urang senam di bumi abdi yu. Di abdi mah gede eta ge musik misalna. Hayu urang misalna gapreh di bumi abdi yu. Anu kitu rek kumaha di akhirat. Nah eta jalan bapak urang dan elehna teh pribumi pol-polan sapatu batu. Nuhun pol-polan ini sapreh dicorek di beungeutna teh kawas tentara. Tina tulang tarik. Terus dicorek deui terus dicorekna teh. Kudu alus kumehong kina nahawana. Wa bidzalika qala sa'ir tina hal eta ngadawuh hiji ahli syair wasa'i lahu hijjun bihi wasa'i ari lempang kaula lahu kaeta tempat hijjun jadi haji bihi kaeta tempat kelempangan jalma anu makrifat ka Allah ngajujuk itu ngajujuk hadir nganggap ya eta sami saiki baina sholat wal marwah berpangkat arifin mah wal mungkin jalan ngetos makrifat ka Allah daek budak gigi balik ke aya tujuan mulia mungguh Gusti Allah kullu waqfatin dina setiap liren tapi awas urang teh sahiti sofa nepi kamarwa pandiren urang dari dinya teh batasna tempat balik deui ti naon marwah ka sofa di sofa balik deui ka marwah tiap-tiap tempat bisa jadi tempat sadaya muga-muga di bumi lempang ka madrasah lempang ka masjid masjid teh jadi akhir perjalanan urang wah kita teh sami sareng pahala sami pahala urang naon lulumpatan menuju ridho Gusti Allah menuju rahmat Gusti Allah Siti Hajar maka kudu memprotes aja nu getol naos manu aji geus pola na bodoh hirup teh tong kitu da ibadah mah sanes masalah geus kolot ngaji mah sanes masalah bodoh jeung pinterna tapi masalah ngalaksanakeun parentahna Allah Subhanahu wa taala bener aing masih bodoh terus terang we nang ngeureuyeuh we ka mana-mana oge eta teh sami jadi urang kudu sahi di dunia urang kudu sahi sameme urang sahi anu aya dina rukun haji teu naon mudah-mudahan sing kalebet golongan jami dulu lempangan dina mudah rahmat Allah Subhanahu wa taala ala babihi dina pintu rahmatna Allah wal adalah anu ngabandingan eta sahi teh alfi hijjatin kana 1000 ibadah haji. 1000 ibadah haji para harengkah urang sahi misalna tuluy sabaraha waktu urang dipake budak gini tolabul ilmi budak gini
rahmi asal tujuan usaha we nu bakal dinilai depan niatna naon anjeun niatna arieu we urang ge pan tadi disebutkeun naon lepasna madrasah digantenkeun Arafah naon margina madrasah senilai jeung nilai jalmi wukuf di Arafah kan didinya aya uang riung tinggal-jalmi anu sejen eta mah kenal terkenal boro-boro batur kan abi oge sepuh-sepuh abi lamun di warang ngabsen wargi-wargi namina di Bojong Rancak komo lamun di Tamilan wargi disasak di Cingena di Cimuncang da teu wau kita saha ngaranna di musieun teh kita saha pan Arafah teh sami di Arafah ge jelema hukum di Arafah teh wau kabeh lalang boro-boro di luar Indonesia jeung nusa Indonesia ge beda kabeh iha kesempatannya beda seragam naon beda ketek kita teh salna teh itu grup tapi di mana ya tapi ngomong nama sebuah Sunda tapi tenanya kamu dapat ada baik ngan budal berarti Arafah mah kabeh oke ada di akhirat urang seperti itu ala babihi qad adalat alfihi jatin ai wasiri ilaihi ai tegasna wasiri ari perjalanan kaula ilaihi ka eta tempat-tempat di amal taat hijun sebeda seperti jami anu menuju ibadah haji depan haji teh global papan kostum eta teh maksudna maknana haji teh kostum pamaksudan kadar-kadar ngamaksud kata tong kaget lamun aya kenek Bu Haji mama Bu Haji ada dadang haji kan bapak teh kumaha kenek menyebutkeun haji jeung tong kudu nyebutkeun asa era disebut haji padahal dana haji teh bae buka-buka sing jadi doa dan sebenarnya mah haji eta oke dan udah gini ke Bandung udah gini ke Pasar Baru itu berarti pada setiap yang membuka maksud kiri kemana baik eta teh berubah kostum haji membuka pamak sudah boga paniatan boga tujuan ini wal usul ilaihi dan dugi ilaihi ka Gusti Allah wal wukuf di babi hadratihi dan ini kamana wae kita asebut wukuf dina pintu rahmat Rabbi pangeranana eta jalma urang mereka masjid itu tempat wukuf berjamaah anu boga maksud niat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala waqatan kalawan cicing takdiru anu ngabandingan alfa waqatin di Arafah karena sarebu wukuf di Arafah buah-buah ku ikhlas na eta jalmi dina cicing di eta tempat bahwa ngabandingan 1000 kali wukuf di Arafah kudu hadir ka majelis taklim ikhlas ridho misalnya buah-buah sami senjalmi wukuf di Arafah di ditu nah buah-buah anu wukuf di Arafah ge Arafah nu teu ikhlas kumaha balik deh kalau urut coba injem mah utang waktu tahu kakak teh tadi ngingetkeun ka Allah berwukuf teh kumaha aing ngabalikeun hutang urut pasahari ta ongkos ONH ayo memang ngaji ka dia kan teu ongkosan teu make pesawat sugan kumi balik teh dia kumaha aing urut ojek tadi teh songkan aja ngajak ka teu pikir eta teu pikir moal seperti jami pan boa kitu batak teh kenging nyepelekeun kana taat teh kitu pan aya nu dirahasiakeun ku Allah di antara nu dirahasiakeun ku Allah teh Allah nampi kana ibadah anu eta ibadah teh dipikarido ku Allah sanajan dina pandangan jelema mah sangat-sangat hina, sangat-sangat rendah cek batur mah naon terkait kanan micun beling di jalan buah eta keur manehna mah jadi pembuka kasalamatan di akhirat teh kumargi boga niat dina hatena batur sieun kacuga nu ngaliwat ku kitu teh Allah membukakeun ridona ibadah eta buah anu bakal jadi kasalamatan keur urang di akhirat. Alung-alung runtah teh ka jalan sepuh-sepuh baheula sok loba nu beulingkeun babetkeun ka jalan-jalan awas pamajikan Abu Jahal. Pamajikan Abu Jahal teh pan kitu, lamun Kangjeng Nabi diriwatan Nabi awuran beuling. Samuana jeung salakina pan 10 11 teh. 10 11 dina kita we kitu. Mungkin aya contona
kebanyakan Abu Jahal gitu. Bari Abu Jahal teh pan teh paman Nabi, namina jadi Abu Jahal sanes eta nami aslina. Sanes eta Abu Jahal. Abu Jahal jadi bapak bodoh atau toloyo, bodoh kaulu-ulu, otak udang cek barudak. Urang muga-muga sepusadaya itikaf di masjid, cari di madrasah, mungkin di masjid kesel bapak-bapak ngadaguan di maghrib ketika isya terus batur geus ngomong ti Cisasak ada tu di ditu ti Jajawa itu ka ti mana ti Cimuncang geus ada Cingenang ada Mang Oki teh ngejedog rupi-rupi geus teu ridho meureun cicing abdi oge sarasda waduh kumaha keun pandina sapina ge wayun dabu tahhiru sholatil isya eta dakwaan sakedeungan bae batur mah ti heula rek malolor meureun musuh-musuh teuing kan beda samenit 2 menit da eta ampun kudu rame sakitu ge berarti geus nah geus teu ridho cicing di masjid teh na teu ikhlas atuh sarua we jeung takdirul wukuf urang teh hayang mantau bari can waktuna beres wukuf mah cedog we kitu cicing tapi jadi sok rusuh mematahan budak pada maghrib teh sakedik-dik sajajar deui aku sabab geus ngong adan keungkeun teh dalam lila-lila teuing jok komat teh saha provokator nasib teu sempat salat sudah jol komat cenah berenang teu wakil geureuh komat ya Allah entosan heula made ka mana urang teh nuntun hirup atuh cicing we di masjid sakedeung mah sugan eta teh ngabandingan 1000 wukuf di Arafah wa hada kama qala al-akhar wallahu